Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Ahbabur Rasul, alhamdulillah ayeuna orang sudah melaksanakan malam Ahadan alias rutinanda gitu. Alhamdulillah diteraskan ku selawat dipimpin ku Pangestana Al Habib. Sabarin nuju ngopi. Aya mangkok teh cik. Cik atulah nya mangkok sahiji. Bubur hayaman ulah mangkok. Oh, nya urang bari kecapan. Eh, diamin mah ya. Bubur aya ngopi bok hiji mah. Makin jenuh ya. Tang dicaosan mah. Lampu lain ini kan nggak ada. Kita sempat di mangkok aja, digoyang biasanya keluar. Keluar asap. Asap, bukan asep. Tiga. Lampu lampu Aladin suka keluar non? Hah? Lampu Aladin suka keluar non? Asap. Bigun. Asap lain asep. Oh asap. Asap lain asep. Oh asep. Cik. Cik cok, kumaha tata carana ngaluarkeun asep? Awas di lampu Aladin. Tuh bisa cobaan tong kan nyebut tuh bisa lah atuh dan lamun hayang keluar hasil mah berarti kudu aya korek terus aya koran ke di beuleum atawa rokok bisa keluar asup lamun mangkok mah cek pemikiran kuring mah teu bisa keluar asup lah ini mah ngaos entos mata salawat entos tapi tong hilap bari mah salawat urang cobaan wae nya sakedik mah ya mah. Mangan aja deh, jaraknya aja, kalau jauh tuh, bisi kumahonan gitu. Untuk meledak bareng bitu gitu. Tinggal ikannya, mana tukang kamera anak eh? Cik atau kadia lah, seketik mah, karena fokusnya, bismillahirrahmanirrahim. Nah, itu keluar ya, siap nak? Wah, gagal, oi. Wah, lampu Aladin ya mah, itu bijil, oi. Udah on? Ayo. Nya asep na geus ka mulek wah kos ngaduruk bata nya. Sameh urang ngejat ieu tempat eta kamera anak ku Bang Ong ngatrek di kat. Ah aya saeutik ya pesan singkatnya ka mah sahabat tong hilap urang sing seueur maca selawat ngarah urang geus syafaat beh dituna urang mudah-mudahan sing selamat di dunia sareng akhirat amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.